Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik di channel kami ya. Ayo bakal mereka review bakso no kulup ya mah no kulup crispy bumbu balado sih nanti lah tuh dipesekan hal itu yang seasaknya asak dibuat di imah tuh diasupkan karena kari mennya ame iya tuh terus diasupkan karena katel panas kia ngebol tinggali sehingga nanti crispy pisannya ayo mahnya ngenah sehingga nanti tuh komo diasupkan lah aromana spesial yang mati tinggali lain ku wadah naon pakai lengan geus asak dipindahkeun kana wajar kieu ditiriskeun terus di make koran nya sebelah hiji tilu heula sih tuh dikeureut make keuretan naon eta siga ragaji tuh diasupan masala lamun naon lamun dieu mah penyedap. Nah, naon ieu tuh terus aya cengekan dua